Alhamdulillah. Sebab kunaon mah mentak di awal mukadimah ku abdi diawas dina hiji ayat. Wa may yu'azzim. Kapaksa. Wa may yu'azzim barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar agama Allah subhanahu, maka ia datangnya dari ketakwaan hati. Alhamdulillah. Di pasihan kesempatan kedap deui bade lebet kana sasih Ramadan. Sebab Ramadan mah abah ngajarkan disiplin, leres teh Bu? Kalau belum waktunya makan, belum waktunya minum, enggak boleh makan, enggak boleh minum, leres tuh. Tempe haram siang hari, kapan halal lah eta tempe engke abis maghrib. Sop buah haram siang hari, kapan halal lah eta es buah engke abis maghrib. Salaki jeung pamajikan ge haram berang hari mama, kapan halal lah eta salaki pamajikan engke geus taraweh. Ieu mah maghrib, maghrib engke geus taraweh. Gusti mending geus buka mending langsung gugurubu geus. Sekian lama engkau menunggu untuk kedatanganku, bukankah aku telah berjanji kita jumpa di sini ku datang. Yeay. Macar sih gaduh putra bara hiji. Opat neng. Gaduh putra opat. Gaduh caroge sakali. Pokoknya sakali. Emang mah hayang dua kali. Aya kene salakiran teh. Teu neng. Randa, bah aya tilu cina randa. Kadi emak mah katingali tuh. Emak orang mana? Urang Pamanukan. Urang Pamanukan. Saha nami lurahna di dieu? Pajama. Leres? Oh. Kacamata saha namina? Tapa. Teu apal cenah. Heeh, can kenalan. Kacamatana naon ieu? Pamanukan. Kabupaten? Subang. Provinsi? Jawa Barat. Negara? Indonesia. Jadi Indonesia. Mama korban si Leslar meureun. Negara Indonesia. Pak ditewak we ya. Baheula mah ni lamun mawatas isina majmu syarif ari ieu mah mawa aqua. Kajeun dah mak ya. Ya, Neng Ajijah arek nanya. Urang teh kamari rajaban. Aye rajaban teh peringatan diwajibkeun salat. Mak osok salat tara? Salat, Neng. Lamun salat kan sok wudu. Naon wae nu ngabatalkeun wudu? Itu. Bener itu. Anu kadua panteleung sareng pamaga hebat. Anu katilu ngasupkeun leungeun ka jero sarung. Astagfirullahalazim. Ngasupkeun leungeun ka jero sarung. Hay bu aki-aki keur gagaro. Mama meuli lareuwas. Ngasupkeun leungeun ka jero sarung. Eng mentang-mentang randa. Geus kajen ku mama we lah meh tere. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim. صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami persilakan kepada yang kita tunggu Ibu Ustazah Hajah Liza Ajijah LC. Dipersilakan. Menerewasku petasan, Mbah. Menepak jeledur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Daramang Bapak. Alhamdulillah Ibu Damang Bu. Gusti emang di tukang ayah Syahrini itu. Digigirin ayam ponori. Tapi alhamdulillah geningan resep ningali emang bi sumping kai tempat bade ngupingkeun pangaosan. Mudah-mudahan rezekina sing barokah. Rezekinya berlimpah ruah. Nu can kabeuli bisa kabeuli sawah. Pergi haji berangkat ke Mekah. Hoyong ke Mekah hoyong. Geus boga duit na. Oh. Arek ngojay meureun mama. Mudah-mudahan sing nasib jaroh ke Mekah sareng Madinah. Amin. Yang hadir di ini tempat walaupun pada enggak saling tanya, enggak saling sapa, saya doain yang pada punya utang biar lunas utangnya. Nu pangkeunceungna panggedena hutangna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian lama engkau menunggu untuk kedatanganku. Bukankah aku telah berjanji kita jumpa di sini ku datang. Yeay. Kini ku datang padamu, sambutlah kedatanganku. Ada yang tepuk tangan persis taman kanak-kanak. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Wa ba'da tahiyya qala ta'ala fi ayatihil karimah a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ini ngobrol wae. Bismillahirrahmanirrahim. Nah gitu bah, dengerin pengajian walaupun gak paham dapat pahala. Amin. Ditambah lagi pahalana bu, kalau ada yang ngaji boya dijawab dengan kalimat thayyibah Allah. Betul gak bu? Ada yang sholawat dijawabna sallallahu alaihi. Kalau ada yang ngaji dijawab Allah, yang sholawat dijawab sallallahu alaih. Bah, lamun aya sinden ti Karawang nembang karak dijawab tobat. Epirako ya sinden nembang dijawab alo. Komo lamun sinden geus nyanyi abah duh mendengar gorowok. Ngahiliwir angin bijil dinatung. Jok si Ahmad tobat, kunon tobat tetama hitut atuh. Hayo, mes semangat peh kompak kami di komandoan, Bu. Kalau tangan saya ngepel berhenti, belum ngepel teruskeun. Satu jo. Cobian heula. Allah, yo. Wis tong panjang teuing. Karunya aki-aki bisi ngapeun. Wa may yu'azim sya'irallah. Ngepel. Fa inna min taqwal qulub. Terus can ngepel. Oh nangis atuh ngapa? Oh meni maksakeun. Teruskeun ngaosna. Terus oke. Okay. Sadaqallahul azim. Allahumma ja'al hadza ya rab jama'an marhuma. Amin. Yuk makar doa alo. Wa tafarruqan min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya rabbal. Dadah hapunten satu acana ka para kiai, alim ulama, asatid dan ustazah. Para pimpinan majlis taklim yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa hormat. Mudah-mudahan guru-guru urang sadayana dipasihan kesehatan. Amin. Wabil khusus ajijah dikasih absen. Ada. Yang terhormat ketua dekem.
Tanya geus kadekem wae. DKM meureun mah ieu nulisna menyedekem tuh dah. Bapak Ustad, Opi, Taufikur Rahman, Bah Kuncung. Ada. Eng Bah Kuncung geus aki-aki. Doakeun mudah-mudahan tambih-tambih rezekina. Amin. Tambih-tambih berkahna. Atau ulah tambih-tambih pamajikanana. Oh, meni kenceng. Turut hadir Bapak Lurah, Bapak Haji Ujang Waridin. Anu mana Pak Lurah? Dada atuh bah dada. Oh, ieu leuwih aki-aki kok. Doakeun ena jadi lurah besok jadi camat. Amin. Dari camat jadi bupati. Amin, Bo. Agok Pak Lurah tong jadi bupati hungkul kan jadi presiden. Amin. Oh, Pak Haji Ujang jadi presiden, Neng Ajijah jadi menteri desa tertinggal. Urang katinggaleun wae meureun. Gusti, ieu loba amat urang moal ceramah meureun ye. Bapak camat, Bapak Pino. Anu mana? Alhamdulillah. Dah, meni lintuh camat teh. Gusti, ningali Pak Camat anu sakitu kasepna. Heuh, sakitu kituna. Alhamdulillah turut Bapak Binsa hadir dari kepolisian juga hadir Masya Allah tehilap ka para sesepuh-sesepuhna karuhun-karuhuna jeung dedemit-dedemitna. Pirakoe dedemit di dieu. Alhamdulillah pendak mah ieu Neng Ajijah teh ieu. Geulis teu? Nya piraku ka sep mah. Tah kitu mah datang ke pangajian daripada imah lalieur. Leres teu, Bu? Perlu bapak-bapak ketahui ibu-ibu teh loba beulian jeung bayareun, leres teu? Komo ibu-ibu mah tukangan ngaji. Eta meni kenceng kana nganjuk, nganjuk we. Mata ngaji oge keur neangan doa. Imah meni kenceng kana duit, da ustazah ge sok butuh dukungan. Atuh meni teu sopan, duit, duit teu simpan mah. Matak mampang mempeng mak sumping ke pangaosan jadi ajang tali silaturahmi. Saya ketemu bapak ibu di sini Bu, urang teh kudu rajin silaturahmi meh panjang umur lo badu dulur. Eta pikiran teh ngan duit weh duit. Lah Ajijah mak kumaha teh mikiran duit, emang kunaon sekarang hari Selasa besok Rebo sok datang ka imah saha emok. Aya mang emok aya. Gusti Pak Camat poe Senin emok, poe Salasa emok, poe non dia ce ku Rebo jeung Kamis. Awewe anu sok emok mah kudu dicek cekelan leungeuna bawa ka pangajian. Ho mama dicekek dicekek engke patur pae. Alhamdulillah hadir dalam rangka tablighul islamiyah sekaligus menyambut bulan suci Ramadan. Tinggali ece panitia mah segala rupa diayakeun bah, pake nyewa ten, nyewa pang, mencit dom, mencit sap, mencit anu gen, anu gedekik dipencit ieu mah ya. Daru masa orang mah loba dosa Ajijah keur ngaji oge sok loba hulang hu mikiran hu komo anu gedut sok loba hi urang keur ngaji sok loba hi hitap. Mah hitut hitut melekbek bareng si mama. Alhamdulillah sebab kunaon mah mentak di awal mukadimah ku abi diaos dina hiji ayat wa mayu azim kapaksa wa mayu azim sya'a barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar agama Allah subhanahu maka ia datangnya dari ketakwaan hati. Alhamdulillah dipasihan kesempatan kedap deui bade lebet kana sasih Ramadan sebab Ramadan mah abah ngajarkan disiplin. Leres teu Bu? Kalau belum waktunya makan belum waktunya minum gak boleh makan gak boleh minum. Leres teu? Tempe haram siang hari, kapan halal lah eta tempe engke abis maghrib. Sop buah haram siang hari, kapan halal lah eta es buah engke abis maghrib. Salaki jeung pamajikan ge haram berang hari mama, kapan halal lah eta salaki pamajikan engke geus taraweh. Ieu maghrib maghrib engke geus taraweh. Gusti mending geus buka langsung gugurubu geus.
Alhamdulillah tuh dengan puasa diajarkan orang sing janten manusia anu disiplin insya. Yang kedua puasa ngajarkan orang jujur. Ma lamun orang sholat aya anu ningali leres te. Kita sholat ada orang melihat. Orang zakat ada orang yang nerima, orang lihat. Pun orang arek haji sakampung ngabring ngaterkeun ka bandara. Leres te, Bu. Tapi lamun puasa berang-berang waktu zohor emak kumur-kumur sakit teguk dua teguk kira-kira ada digigirin apal henteu? Henteu. Yen apal mak nyadar kada diri urang sorangan anu kaduana Gusti Allah Subhanahu. Gusti aya ambulan lewat tepokeun ka ambulan. Ka dieu nempona atuh. Menerewas pak nguing-nguing hek di panggung ketempuan mah anu ngajajar Gusti maot lainnya. Alhamdulillah Bu. Eh Bu. Oh dengan puasa diajarkan orang sing janten jalmi jujur. Sebab kunaon bah bunten arek Ramadan mah kedah eureun anu sok ngomongkeun batur sok gerak eureun ngomongkeun bat. Ieu mah tetangga meuli hordeng anyar urang bengek saminggu. Baru beli gorden doang pak, gimana punya mobil anyar, paes gana teta. Jangan suka sirik sama yang namanya kenikmatan Bu. Siapa tahu tetangga punya mobil baru, orang bisa nginjem mobil. Nah, leres deh pak. Iya Mas Arwana, nomboga mobil anyar. Boro-boro nginjem ke nece. Tetangga lewat hungkul, belum ge minjem, tutupin pintu rumahnya. Gua blek, pas dibuka, oret. Ayah nuk itu di dia ayah. Mana? Jangan terlalu cinta dunia mak, semua anaknya bakal mak mati, orang kaya mati, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, mak oda, mak ici, palura, ajija, ayah kena, atau kamu palura makan nyelengap, atau arek mati hela, abdi panderi kajen. Adik abdi panderi emati heula oh sarua kene. Yang penting kita berdoa meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya robbal. Sekarang soten bergelimang harta, Pak, sawah puluhan hektar, duit puluhan miliar, tapi ketika maut datang kita cuma bisa jadi sebujur bangkai. Koprok-koprok atuh mah ici, teu nyawer oge. Meni molohok wae. Ada neng disawer. Emak ikhlas nyawer na. Abdi mah era bah disawer tara biasa. Tara biasa sakieu. Ini saya sisihkan untuk pembangunan pondok pesantren Sirojul Qori mudah-mudahan manfaat. Amin. Geus tetepokeun ka dieu bisi dicokot ku tukang sound system. Boleh ngajina pakai lagu boleh. Boleh pakai musik. Pilih ayah nu panatik be diharamkeun. Bah, kalau seni diharamkeun, lagu diharamkeun, ngeunaheun moal. Moal. Boro-boro muka baso. Muka baso. Musabako. Ngaimaman bah di masjid ieu tong dilaguan da diharamkeun. Enggak bakal enak. Cobain be. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim malikumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Suratul lazim dan amtalihim kurmaktubi alaihim walatolin cek makmumnya amin. Dengan seni hidup lebih indah, dengan iman hidup lebih terarah. Cok, tiga cok, kali tiga cok, cocok. Yang penting isi lagunya tidak dampak lupa kepada Allah Subhanahu. Seperti yang dikhawatirkan oleh Imam Nawawi dalam kitab Sulam. Kita mah gini bepa ngajinya, pengen nyanyi ayo, pengen ketawa jangan ditahan. Karena hansuri gogondokun segede helm. Iya masuk protes, arek naon cenah ngondang ajija, pakai nyanyi, pakai disawer. Dia ngomong begitu sebabna manehna teu bisa nyanyi, gitu we lah. Hidup tanpa seni hampa rasanya, betul nggak Bu? Tuh Mah Haji di Mekah, di Madinah ngimaman panjang-panjang ya. Yasin, Waqiah, Tabarok, tapi enggak berasa pegel karena pakai seni. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin, padaku ke sholat alo di Mekah mak pala ranjang Yasin, Waqiah, Tabarok, pindah ke Pamanukan
Subuh-subuh aki-aki wa hutuan uzoli fardo subiro kata ini ay. Wah akbar. Boro-boro Yasin tabarok gak tabat yang beres-beres. Tabat ya ada abilang abi wa tabat ya ada abilang abi wa tabat ya ada abilang abi wa tabus aki-aki pikun pindah surat naoge inna altoina kal kauzar fasoli li robbi kawan har inna altoina kal kauzar fasoli li robbi kawan har dicolek ku incuna bah burung geus beurang innalillahi nang golepak modar kabeh. Ini apa mananya siapin anak-anak kita jadi generasi Islam di masa yang akan datang. Insya Bupati mati banyak yang mau gantiin, betul gak Bu? Presiden belum ke mati udah ngejajar siap tahun 2024, betul gak betul? Tapi kiai ulama satu wafat 10-20 tahun baru ada yang gantiin. Itu pun belum tentu sama kualitas keilmuannya, betul gak betul? Oleh karenanya yuk jadikan anak-anak kita menjadi seorang ulama di pondok pesantren ataupun pengajian di desa, di kota dan di mana-mana. Nah itu lagu dari bapak saya karena saya ini putri dari bapak saya. Oh nyahe. Putrina Ki Haji Obay Sobarnas. Alhamdulillah ada pondok pesantren mak di Kerawang walaupun kecil tapi alhamdulillah banyak mencetak mubalik. Ayah tercaket dia sarang angholil tak alhamdulillah. Ibu pengen datang ke pesantren boleh. Apa patokana pak? Tuh arah Syekh Kuro tanyakan be rumah Neneng Ajija. Ayah imah 8 tingkat yang mobil 8 ciki. Imah orang tukangan imah etak maksudnya tuh. Imah melohok wae. Mau telepon SMS boleh, kalau waktunya kosong saya sehat insya Allah datang. Cuma baik-baik kalau mau SMS jangan terlalu singkat. Sok bingung macana. Kadang ayah Papa Binsa nunggu SMS mikum. Ku abe dijawab be walam. Ada lagi yang lebih singkat AAS. Naon ya AS? Jawab lah XL. Naon si AS? Assalamualaikum. Naon si XL? Kum salam. Yuk jangan ngawur, kita kembali ke lab. Oh, anak buah tukul. Alhamdulillah Bu. Ibu, pengen punya anak bisa ngaji, pengen punya anak jadi kiai, mas santren tuh. Nah, jangan alergi masukin ke pengajian. Guru ngaji mah ikhlas ya bah. Ngajarin huruf demi huruf Al-Quran. Mim patah mate patah ta mim domahmu matamu. Tiba heula aya teu a ti Pemda dugikeun ka Pemprov guru ngaji demo minta kenaikan gaji. Aya teu? Saking ikhlasna guru ngaji mah, mentakan urang kudunya ah ka guru ngaji. Ibunya ah ka guru ngajinya ah. Apalnya ah mere. Arek mere ge nyaah we nyaah. Anak tidak dibekali dengan ilmu agama Gusti, Bah Kuncung, ka mana Bah Kuncung? Oh keur Kiih. Ajijah macet pak ti Jatisari dugikeun ka patok besi Gusti ngajajar si Icih pake cana pondok. Mending gelis pak Icih loba goreng jengkolan. Ditinggalikeun ku pacamat dosa. Henteu ditempo mubajir. Eta si Icih keur bobogohan si Sarkim. Darling, darling, tanu modar teh eling-eling. Bobogohan lagi nyekelan gitar neng. Ya bobogohan mah nyekelan gitar aja. Pir aku bobogohan nyekelan genjring. Emang ada nyiko sidah dah datang pisan Bak Kuncung. Nyanyi si Sarkim dah tetap. Januari, Januari yang biru. Asmaramu asmaraku membisu. Entah kapan kau hadir di sini. Ternyata ternyata udah gak tahan senggol-senggolan. Makanya udah gak aneh mak, zaman sekarang nikah baru 2 bulan, geus keureuneuh 8 bulan. Na'udzubillah ibn. Sing waspaos, bagaimanapun orang tua punya anak penyanyi, emang bakal ngomong neng, kalau bapak sakaratul maut, pangnyanyikeun barang tilu lagu nya neng. Anu kahiji sambalado, anu kadua alamat palsu. Gak ada, semuanya pengen digajiin sama yang namanya anak, betul gak bu? Makanya jangan takut anak masukin ke pesantren insya. Ini masuk protes bah. Ajijah, emang anak orang keluar pesantren jadi naon sih? Jadi jelema.
Padahal aku keluar pesantren jadi ondel-ondel. Ibu nanam padi, rumput ikut, betul gak Bu? Nanam rumput, padi belum tentu ikut, betul apa betul? Tanemin dulu ilmu agama, dunia bakal nuturkeun insya. Tahadus bin Nikmah, dulu Ajijah ngaji di Cipasung di Tasikmalaya. Kuliah ke Al-Azhar Mesir, tuh di Karawang sawah ngagebiar, anu saha coba? Ya emang anu batur. Jangan takut mah, anak soleh mah udah pasti pinter, amin Bu. Anak pinter belum tentu soleh, betul apa betul? Nih anak soleh mah emak sakit, abah sakit, ngabring dibawa ke dokter. Tuh bocah soleh. Tapi yang bagaimana bocah pinter, emak kena batuk pilek, hungkul, buru-buru sawah kebon dijual. Eta mah harta warisan, betul apa betul? Saya mau nanya, ibu bapak sebagai orang tua bisa beliin sawah buat anak? Bisa melikin kebon jeker anak, anak bisa mau melikin sawah jeker kolot, mau boro-boro melikin sawah Ajijah atau anterkan we tilu karung bea sebulan sekali kayak mah kolot pernah tu, dah lo bateng tilu karung mah atau kue iraha dianterkan anak tu lebaran setahun sekali abah datang malarudik likum salam mak neng mawa kue jeker emak. Kue naon eta neng, kue ranginang jeung akar kalapa. Ah sia. Geus nini-nini eueuh huntuan dibere akar kalapa. Atuh dikeueum 40 peuting kana kacatruk teh akar kalapa. Tuh perjuangan orang tua mah luar biasa, betul enggak, Bu? Seorang ibu 9 bulan 10 hari mengandung, ibu. Wanita yang mulia derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung, eta mengandung lagi. 11 bah anak eta. Sabulan dua bulan jang, indung mana teh mabok wae. Papa, mama hoyong nu hasum. Engke heula pah, mama neangan heula ucing. Pah, mama pengen ayun-ayunan. Di mana mah? Tuh di luhureun tower. Nya kasetrum atuh neng. Sebulan dua bulan mabok baik mau melahirkan pilihan cuma dua kalau enggak hidup mati. Selesai dilahirkan dicandaku bapak nak di azanan di komatan langsung di papangku anak raja tukang cilok padahal bapak nak eta raja cilok meureun mak moal iya disebut anak tukang cilok mo disebut lagi anak raja betul enggak Bu? Endang katep hideung budak mah hideung eueuh kasep-kasepna ieu eueuh makanya tuh mah enggak ada orang tua ngejelekin anak leres teh Bu ada juga anak ngejelekin orang tua betul apa betul makanya kata Nabi celaka engkau yang masih punya orang tua tapi tidak bisa masuk surga lantaran tidak bisa bakti kanu janten indung jeung. Oleh karenanya sebagai tanda cinta, ayo Neng Ajijah pengen ada dua nenek-nenek ke depan. Mana ayan teh ini ya? Ah? Kadieu mah ayo tah dipengker aya teh. Tah ayo. Kadieu mah kadieu tah. Ada aya si Andin datang ya. Kadieu mah tah bisa. Tah sok kadieu mana kapayun? Kadieu. Tah kenging dua cina aya teh. Kadieu mana? Ah, pak endot, ayo si Elsa dinuturkan. Kadia mak, kapayun mana ta? Ada. Enggak sulah wakas salaman, kos lebaran, wae lah. Ayo kadia mak kapayun ta. Ada, dijemput ku Mas Al. kadia mak. Nah, madamang. Alhamdulillah menang hiji. Cina mana hiji deui? Mesti ka dieu mah. Deh, ieu putri yang tertukar teh meureun. Meni gareulis nya. Inilah artis KDI yang tereliminasi. Keprok lah atuh keprok. Mata Japati min dikeprokan. Mak arek nyebrang. Ieu nyekelan wae. Nyebrang. Punten masa Hanamina Ujiati Mas Ujiati gaduh putra barah hiji lima gaduh putra lima ngereyeh keneh iya hebat ngereyeh keneh iya cina boga salaki entah iya ajung saha tuh ah menerewas
emak boga anak lima ngereyeuh keneh ngereyeuh boga salaki henteu ieu kade papa binsa penting-penting bisa aya nu ngapel ieu emak tos teu gaduh caroge Maranda, Randa, Randa. Tos lami jadi Randa. Lami. Hoyong nikah deui teu? Teu. Saha nu daekeun atuh? Oh, ieu kaberangan. Ada ka dieu mah. Ada. Ka dieu mana? Mah ka dieu arek naon? Ah. Arek lalajo. Sugan meuli topeng meureun. Arek ngaos, saha emak namina? Aminah. Saha namina? Aminah. Ma Aminah, gaduh putra bare hiji? Tilu. Gaduh caroge? Hiji. Ya emang hiji. Piraku anak tilu salaki dua. Aya kene salakina? Iya. Randa palurah aya dua, cina Randa. Heeh, di data maksudna teh. Ada senyum aja. Kan dia mah, Mas Hanamina. Carsi. Mas Carsi. Tama pasti Hanamina teh nu aya artina. Gusti Mas Carsi. Artina naon Mas Carsi? Heeh, kajeunna. Eta mah rupa-rupa mah di Karawang kasih nama anak kayak orang Cina. Siapa nama anaknya Neng Linglung? Budak liur aja teh. Mas Carsi. Gaduh putra bareng hiji? Opat, Neng. Gaduh putra opat. Gaduh caroge? Sakali. Ohnya sakali. Emang mah hayang dua kali. Aya kene salakina teu? Teu, Neng. Randa, bah aya tilu cina Randa. Kadi emak mah katingali tuh. Emak orang mana? Urang Pamanukan. Urang Pamanukan. Saha nami lurahna di dieu? Pajama. Leres? Oh. Pacamatna saha namina? Tapang. Teu apal cenah. Heeh, can kenalan. Kecamatanna naon ieu? Pamanuka. Kabupaten? Ubang. Provinsi? Jawa Barat. Negara? Indonesia. Geuning Indonesia. Mama korban si Leslar meureun. Negara Indonesia. Pak ditewak we ya. Berako aya negara Indonesia. Ma orang mana? Pamanukan. Hah? Pamanukan. Kecamatan? Pamanukan. Kabupaten? Subang. Provinsi? Jawa Barat. Provinsi? Jawa Barat. Negara? Negara Indonesia. Ma orang mana? Aslinya orang Lamongan. Orang Lamongan di sini udah lama? Udah. Berapa tahun? Udah 25. Yang geus jadi orang dieu we atuh. Kecamatannya apa, Mak? Pamanukan. Kabupaten? Bang. Provinsi? Jawa Tengah. Jawa Barat. Gini kan Jawa Tengah. Mama Eka Brebes, meureun. Jawa Barat. Negara? Negara Indonesia. Indonesia. Benar Indonesia. Urang kurang ke Indonesia. Oh. Mak, nih. Saya panggil emak kesini, saya mau ngasih bekal. Apa bekalnya? Tanda-tanda kita bakal mati aya tilu. Aya bara hiji cenah? Tilu. Naon we nu kahijina? Salat, puasa. Sama rukun Islam atuh. Ah. Mam. Tanda-tanda urang tereh maot aya tilu. Anu kahiji kulit geus peot. Ma peot acan? Tos. Ma peot belum? Ya gini. Tuh ngaku iya mah ya. Anu kadua huntu enggeus coplok. Iya huntu coplok encan. Ma seep encan. Masih ada. Masih ada tuh henteu ngaku. Ma copot belum ma? Iya banyak. Banyak. Aing mah isukan ya. Menang baroka. Anu katilu rambutnya tos huisan. Ma huisan taca? Tos. Ma? Ampun. Ma? Ayo mapa tutur-tutur. Alhamdulillah menang barokahnya ma. Ma ya turutan ke menang hadiah. Ari Kanjeng Nabi lahir di mana? Di Mekah. Di makam ke? Di dia. Beraku di dia. Mama Nabi palsu meren. Kanjeng Nabi lahir di Mekah.
dimakamkan di Madinah. Emak arek di mana? Madinah. Nah, kebalik. Beraku Kanjeng Nabi di dieu emak di Madinah. Mama di dieu weh. Enggak ada yang ngogotongna kejauhan ke Madinah mah. Kanjeng Nabi lahir tanggal 12 Agustus. Yeah. 12 Agustus. Mama aik balap karung bareng. Tanggal 17 hari kemerdekaan. Kanjeng Nabi mah tanggal 12 Rabiul Awal pada malam tahun baru. Yeah. Tahun gajah Gusti. Aik perahu ku tahun baru. Aduh, ma. Mani jimat, langka, enggak ada lagi. Ibu pengen enggak Bu dapat barokah, Bu? Pengen dapat karomah, pengen. Kita enggak bakal dapat barokah, enggak bakal dapat karomah. Mau tanya ke dukun, tanya ke kuburan, tapi yang namanya keramat ada pada doa ibumu. Mama tepuk tangan baik. Neng mah pengen nangis. Tanya ngapa Neng, kenapa nangis gitu. Neng kenapa nangis? Injek mah nyeri tuh ada. Mama keprok-keprok wae. Nih, saya kasih hadiah. Pengen yang merah, pengen yang biru? Merah. Kira-kira emak-emak mau dipakai apa? Hah? Meli pulsa. Emak boga handphone, oh boga Facebook. Naon nami Facebook na? Oh ini jendil at yahoo.com. Terima ya, Mak. Jangan keluar malam-malam ya. Ngeri banyak pemuda. Sekarang mah lagi musim ke Cikuda, ke Jatisari, ke Cihuni, ke Jati Rasa. Pemuda di zaman kini, nini-nini diper. Astagfirullahalazim, kagak kayak Dede Acan. Terima ya, Mak. Jangan keluar malam-malam ya. Entong meuli cilok wae. Eng meni buru-buru, sing sehat, sing panjang umur. Ede, ya ngalamun wae. Ada ya, Mak. Eng nu beureum hayang nu biru. Beureum. Ah, beureum. Beureum. Ma pengen panjang umur? Panjang umur. Pengen. Pengen berapa ratus tahun? Ya. Kitanya usianya enggak jauh dari Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi usianya sampai 63. Kalau emak usia udah 62 tahun, 12 bulan, 28 hari. Oh, sehari deh meureun. Menang barokah. Ma inget kene teh usia emak sabaraha ayeuna? Ah, 17. Ya pakai legging tuh ya. Oh, pakai legging. Terima ya, Ma. Ini hebat nih. Ini panitia selain ngundang Ajijah, besok emak ada di Indosiar. Setel TV nih ya. Jam 12 siang ada di Indosiar dalam acara patroli. Ditewak meureun ku buser. Biar sehat, biar panjang umur. Amin. Alamun wae. Maeng nu beureum, maeng nu biru. Nu beureum sami. Baheula mah ni lamun mawatas isina Majmu Syarif. Ari ieu mah mawa aqua. Kajen dah mak ya. Ya, Neng Ajijah arek nanya. Urang teh kamari rajaban. Ari rajaban teh peringatan diwajibkeun salat. Mak sok salat tara? Salat, Neng. Lamun salat kan sok wudu. Naon wae nu ngabatalkeun wudu? Itu. Bener itu. Cenah. Anu kadua panteleung sareng pamaga hebat. Anu katilu ngasupkeun leungeun ka jero sarung. Astagfirullahalazim, ngasupkeun leungeun ka jero sarung. Ai bu aki-aki keur gagaro, mama meuli lareuwas, ngasupkeun leungeun ka jero sarung. Eng mentang-mentang randa. Geus kajen ku mak-mak we lah, meh tere. Kieu euceuk kalau ngaji jangan nunggu nenek-nenek. Geus larunyem. Sok mumpung masih muda, masih kencang tenaga ngabring ka pangaosan. Insya Allah. Neng Ajijah izin enggak bisa lama karena di sini juga ada dua penceramah lagi. Alhamdulillah malah ya udah ada yang datang ya, Bah ya. Heeh, Neng Ajijah moal teh salami tos ti dieu sama Mbah Kuncung bade dijajabkeun ka Soekarno Hatta. Ada undangan dari Perdana Menteri Malaysia dalam rangka khitanan si Upin jeung si Ipin. Mani malohok wae. Jangan lupa yang rekam video
like, comment, share, dan subscribe YouTube channel Liza Azizah Channel. Ada Instagram Liza Azizah 89. Jangan lupa di follow, nanti di tagin Bu ya. Mak, hebat tuh, iya wartawan banyak tuh. Dadah. Eta wartawan di majalah Tempo. Tempo jadi, Tempo henteu. Tanda di kobol doa, diangkat tangan sama-sama. Itu tanda di kobol doa. Ada namanya tolak bala, bah nukuma tolak bala. Angkat hiji, balikin yo, balikin yo. Dadah. Dadah tinggi wingki, hempo. Mudah-mudahan manfaat. Nyuhunkan dihapunten bila ayah kalepatan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya Allah ini dalam rangka syukuran masjid yang hampir habis 4 miliar, alhamdulillah. Ingin gunting pita Ibu Haji Azizah, ingin gunting pita secara langsung dengan disaksikan di sini. Mudah-mudahan Allah memberkatinya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbi ajma'in. Allahumma ihdina tariqal mustaqim tariqan minal anbiya'i wal mursalin. Allahumma dina tariqal mustaqim tariqan syuhada'i wal salihin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbi ajma'in. Allahumma salli wa sallim صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله.